Asamualaikumkah haturka pamirsa sadaya Nuno Yumancongebandungan dongeng Sunda di telah Sunda channel mugia para wargi sadaya ayah dina kasseatan sarang panang tayungan Allah subhanahu Wa Ta'ala satta can dilajengngebandungan dongengna timkuring salahku admin ia channel badai medih ke pamirsa sadaya kanggo ngarojong karena ia channel ku perantara noel subscribe na OG toel OG gambar lonceng na like jempol na OG komen OG mangga itu pemerdisim kuring mugia kasayyan palawargissaa dibaesku Allah Subhanahu Wa Ta'ala Amin ya robbal alamin mangga dilajengnge Bandungan dongeng nah so ah the na Campur Baraya Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, Parantos Waktosna, Salapan 10,5 FM Radio Cakra, Medangken Dongeng Sunda Dora Dori.

mahanyaan ho oh, oh, maksudta omongan si Su bakal jadi kanyataan <laughs> lain maneh dua magiskawatu tapi masih keeh beleggu jawaban mah lainku ngomong tapi ku kanyataan jadi Bandungan weng kedina waktu bener nanti anu gaji omong kan ku dicakan ku tengah buti itamah bakar terus mantok uh, ma. eh, di kepat-empatan jadi kasih nangling mencariita anakanak jadi kenyataan mah jawabanmah mah nyari nyarita gitu teh benang disebutkan wajar weh atuh sojang

get dada je le katuh nasi suukron jeng ro anu galu dawang bisa buatku bedog balboraran getih deh nga ukurkel damp le katjangngling bisa langsung Liak nau mata kaget je aneh ke aki majangnglingha maneh untuk kudu ngaras kaget se cuki di ngomong Ma ku bakal dibuktikan eta caritaan Aing an mata dibukt memang dibukt Kiang teh bakal jadi tabib Sakti ki. beneran asli Aing mah ngomong teh ini mudah-mudahan sing jadi kenyataan eta caritaan si Sujang tehan jadi tabi bisamah pasti na bakal tulung tinulungan kasama sahabatbab nulungan, nulungan kasakurjama nukir kata Rajang Kasaki kan je teh pugue manlucina anu gi mah Sujang bisa mean mau diubahran Sina palingngker su ulah karena gitu <laughs> lain videonya ada uh, tapi didinya a palingngkerwah ah suka so kepadaeta

Dini onah barihati kejakat Sinangngling anuges asup ka jerongon harita ngomong lalaan kaakiwali anu jadi salahkinan un Su lebihken jadi dibawa kadunungan urah juragagan barkaki kaget sakit, sakit ningali sikap yang caritaan si Su Hal kas tempat-ba kawa itu

guys tahun-tahun jadi kebiasaan manehan ini jadi pikiran memang guysangngerti karena titi duduga Prayoga Dina campurgaul jeung sesama jamaah iniomonganar caitaan si Sujang jadi kenyataan sakitki No kulawar ti juragan Barkaungan urang air datang gitunya si bisa ngebaran juragan Barka anu Ger pan u jadi bahan caritaker keluargaraganan lainki percaya karena caritaan si Sujang teh bakal jadi kenyataan kita akiwandi ngaulang sakeden sikir mikirtelila terus nyarita <laughs> ya pribadima memang percayaan ini percaya sabah penyakjian kumahana di ngungkulan sukronjeng ubrook

hariita carjaka Sinangngling teh jadi kanyataan baraya sabab Wancipa beberang ayayannu datang awe weng ora anu unjuk salam baringawanno Ken diri Minngka di titah kukulargana juragagan Barkah datang nepungan keakiwani jeung inini ona anu datang gancang dibagiaken ku pribumi sangna ayah di Jeroimah eta awe te, terus nyarita baringawan diri <tuh> <tuh> sedang aki untuk kudu kaget nih Abdi memang kaca mangkuk sa bulan bababantu di juragagan barkahte sakkuuma anu dijelaskan wasasa Abdi nukat telah mah komaria nenek nama kokkom Niki Ngan memang kehilup nyrangan teh Nini aki- Abdi guys aya opat bulan jadi randa Aceh gitu Ni akiis nenek nama kokom gitu ya ada e, Abdi nyibatlisi asasal sappu gitu ta. mohon kokom yapangna jadi randa lantaran disarakin Quran nuji salahlaki masalah atau sappira peda saling kujeng lalaki sejen gitu nih <laughs> dasar lalaki maah dicek serangan Ki Ari yang bebas bisa saling kujeng sawwa hari pamajikan terbenang usaha me nyeri nyeri-nyeri nyeri gitu lagi nyeri gitunya Ariiko koma terus terang baronontak ang rasaan kuma rasa Ari salingku gitu akin ini hebatnya kok magara-gara salingku bisa diserahkan diala menjadi salahki ah, nama kok duanya yaga ya, e, banget kampungan-kampunganman ini aki aki Wali onih ka sigala nama asakakalamangihan AwW Aduh seperti gitu

wak ngidulnyari tan ini on nyambungan caritan salakinar nyanyi maning langsung jelaskanla anu pentingla lain ngobroken anu lain buatkalalah bisa saling ku disalahkan ku teh nah hari nyanyi cikanku ma naon teh terbis bisa gitu aduh yang aki kudu ngadingkin hela naon anu dicaritakan ku kayadah jauh aduh di ti itu juga dite ke naonah ukur nyaritakan kean ju barka anu ditana -geri di, di ubar ituji kadukun lepus tabi sapti paling bahasa anak gitu Kaya anu bisa ngebaran jadi muaah-wak dicaritakan genaan kali kokmah alama disalahkan kusalaki gara-gara saling kucing lalaki sejen hebat nya kokongnya siada duanya kok <tik bobongnya> <tik bobongnya> memang hebat nyanyi buat aki okay, okay, kemangihanun nah, seperti nyaikmah suka pe tilu kali salingkuh kisa lagi diserahkan tilu kali jadi randa tilu kali nya Oh begitu mah jadi jula gambar kar itugerger gituki muawakkah dia mungkin aan dijurunkin tadi teh dijurunkin kejulagan istri mentah supaya akiwandi bisa neangan jalma anu bisa maksudnya jalma anu boga ilmu anu mampubaran mulikin kayakaan juragagan baru kakikan jadi penting nakmah kokoh mulai nyaritakan pengalaman nuuka kali jadi randahla

anu narik perhatiankiri kommah pedah ningalindung sukuna anu gede gitu ahainalboy kes si sa ngobrola jadi kalaka terus nga caprunya ah. terus ngobrong doanya Ulah terus jadi ngacappu

bisa na rada dilatih Altara langsung penamoga inung suku anu badakradadang yang so selesai etik kok komapoko lebih diperhatikan su terserang Abunker gitu tanya anu panjang tapi kukuokgus bayang Ka bayang komanyakumadi di nyawe koma suka mana bobhong

Ongan kokom Ah, sini ini mah Ngenaan ini mah gampang atau nini Ya, tapi kehulah, Untuk dulu rusuhan Nanti lanan lah Jangan sampai menimbulkan pica capekin Diperhatikan kok kokom ijajaka jajaka sinang lingte Mualila dege bakal mancing Cari jajaka Atu inung sukuna diperhatikan ku ece Lumayan lah sakit rumah mhm, mm daya ada rupa magis bisa dipastikan bakal jadi jajaka kaset. Ngan, hati kasih nangling langsung akuken tapi bisa hati memang tabi jadi penting mah lain nya capek nakul bener te. tapi kudu kabuktian nana je kammampuan nana anjir

harita sirawing kenambah ka salahsa hiji filmuran lantaran be bete lapar hayang diian harita sirawi lang hela di Selasa hiji warung sima si warung hari t bagianken kedat tangan sirawing anu karet gek diuk Dina bangku panjang Nu aya di Harpun eta warung komha hujang wa kopi hela Sujang hihi

sima warung sokbar nyelang ngajakan ngobrol diperhatikan kema si hujang si capek pisan suja? bangun anuge gempa anu jauh nareka mana gitu ujang teh sirawi ngajawab seper na si ganate. bangun alream dikan ngobrol teh l merekaka mana ya te, ma?

Lula laki mages kolot make baju dina warna Jawara jelas mangrupa jago kolotng mungkin alus seorang Dewino ja su make baju warna Jawara wanita waktu merhatikan kaita dua jalma harita si ma warung nyarita ditunujukan Karawin Aduh alamat meak lagis

se hakun Oh maksud dewete dagangan al bisa sok di kubu kulewetngka di sekalian lain kaulang mana kalau omongan kut mati Ma kalau boga warung nyelanggarreka sirawing terus ngajawab seorangra naga geleter lantaran pangaruh rasa kasihun ah ya mohon tapi ba tetap tapi tetap tetap tetapku ma ulah dikoredaskenhana Aduh Abah bawenangan Madinaponya da da mag Aduh Abah hari dikoredasken kabeh ma Abah mu monng makejung tua tawasaga ruas ya lain urusan jual-meli jadi urusan malih rekribu rekmahlungmatik ngajaga keamanan il gitujaga su warung supaya warung malih u aya anu Walbangsa jadi tanggung jawab dewek jeung silas mim be dewet mi war terusnyaret kasihrawin bernyarita hmm. ningali karena kayan mah Andika lain u dianya coba silasmi muridgorda cum sirawi ngabalikin awak lekah tukang barbada jilnya Sulasmi Dina kayyan kitu harita watos na sekep.